wa qana li ada ibadat wa auqofana ala kaybiat tisabi akmalis saadat wa'ashadu asyhadu alla ilaha illallahu wahdahu la syarika rabbul ardina was Wa ashadu anna sayyidana muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mu'ayyadu bi'abdulil ayati wal mujiza Allahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi bita'aku bil awqati wa Bismillahi masya allah la yasukul khaira illallah. Bismillahi masya allah la yasrifu su'a a illallah. Bismillahi masya allah makanamin nikmat yang pamin allah. Bismillahi masya allah la haula walakuwata illa billah. Amma bandu ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi atini mahabbataka wa ma'rifatak Fa ayyuhal hadirun usikum wa nafsi bi taqwallah fa fazal muttaqun wa ahussukum ala ta'atillah wa ta'ati rasulihi fi kulli waqtin la'allakum tuflihun langkung tipayun Puji sinddarang syukur orangsanggaken kagusya Allah subhanahu Wa ta'alasholawat kali salaamna ay makrunan bitdim mugi dirimpahkan kajungculan urang Sadayana nyatana Kangjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam kapayunan Panersa Gu urang Sadayana nukurang pihormat Oke dimoyaken kukusi Allah Oke beserta keluarga enak nusami-sami kusimkuring dihormat seorangrang dimoyaken kukusya Allah Oge tehhilap para guru para senior para jajaran panitia sarang penguruswabbil khusus il khusus para santri anusami kusimkuring dihormat seorangrang dimoyaken kukusya Allah Alhamdulillah kita u Sadayana Dina wengi tiasa dikempelken Dei Dina rutinitas doa bersama nu di bengket Dina acara tolab ilmu mudah-mudahan langkah-langkah urang Sadayana menuju ia tempat ku Allah subhanahu Wa ta'ala hijicingijannten ke kiparat karena segala rui dosa nomorduana Cajanntenken kabarokahanun Sinareng akhirat di nomorkati Luna gaduh pamaksa dan duniawi oge uhrawi e ngacing direngseken kugusi Allah subhanahu Wa Ta'ala Oke okay, urang Sadayana ngaduakken kanu tedamang anta Wisna nyata Ustadd muayana sareng ti Cisepan Kersana Muhammadrizzky Biyen Bapak Utsman Oke okay, Sadayana anu tedaramang Ba tedamang lesu tedamang klu oge okay, damang saku beh ditukuna tedamang hayang ganti kudai hatsukah diak duit hesek mudah-mudahanku si Allah subhanahu Wa ta'ala Fa tedamang dhohir tedamang batinkalalayan barokah y pangasan barokah yryungan ku Allah subhanahuwa ta'ala Chingdi sarehatken Amin ya Allah ya robbal alaminge okay, panersa saihi wasaiuna al- Muqaram, u ngalaksanakan tugas ibadah mengemban amanat mudah-mudahan gussya Allah subhanahu Wa ta'ala segala rupi kagiatan na anak Ching dilancarkan Ch disehatkan sehinggaken tiasa dugi De ke urang Sadayana ke tengah-tengah urang serena amin ya Allah ya robbal alamin Allah hadiniahwala kuliniliah bibarokati Umil Quran alfattiah la wargi hadirin saddayana yemah orang ngobrol wenya ngobrol na ngobrol kolot nda orang teh sadar teh sadar daiik tedaik geningan maju teh maju kamana maju ka kolot lain maju kabudak da di dunia ku sabab maju ka kolot wayah na lamun diberek pilihan mening bubudaken meningko koloten Kudaken, cana, painan, mentu, tapi kapungkur gitu sette komo ibu-ibu nikah kencing jarblak jika tanakdinanaun tehdina pamente aya nama tos akhir zaman benten Day tos glowing nga ayaah pari pauos gitu wongku genningan salawe 25 angen kacangdina pariuk wartawan zaman ayeak banget maherangan punuk dawuk gitu wonko <laughs> tapi sauwi yos da punuk dauk maka tutupan iya punuk mah nu no penting pamente we heran salah resnak wargi hadin sadana lain makomnak kudu ngaji kang simkuring giggirn simkuring para gurukersana Kang haji soyan dipalih luar ayaah kang, kang haji Irpan jeng Nu saja Bina simIMkuring tadi teh tadi na bad mundur nga ngobrol cekbah darto mening degg-degan ayeuna mening deggdegan sah umur hirup dimana tedi warok cek simkuring he dipikir-pikir mah Ariker elingmah Bah darto teh pemikiran sok alus keger Dina intina urang niatan wek soksana o simkuring anu nyarita na soksana o simkuring anu nyariosna orang niatan dongkap urang Kaia tempat niatan ngalaksanakan parentintahan Gusti Allah ngajauhan larangan anak Amin disebut Tawa dageningan Di Alquran anu tilupul ju 114 surat tras genep rebu genep rat geneppul genep ayat 10 juta700.000 huruf sahur ulama yang ternyata kaseruranana Allah Subhanahu Wa Ta'ala mewaang suatu ibadah teh targetnak Taqwa kerurang lain kegusti Allah sehingga ke cek para ulama kirang langkung ayat 4 Dina Alquran anu ngajelaskan tentang Tawa cek Imam Ghazali ayat 12rup keuntungan jalmin Tawa kira-kira lamun 70 tambah 12arijitah lamun 82 dibahas cekap nikah ke jamm 12 semua apa nga kunaon make diisyaratkan kedah Taqwa kagusti Allah sehingga Ken di ulang-ulang jugaken 70 tempat sehingga Ken di iming-iming 12 tempat Dinak keuntungan jal manu takqwa kagusti Allah maka tinggali simkuring keengeg yontek dikars sana Kang Haji supyan Sauur ulamadinana tafsir Ruhul Bayan jujka salapan halaman 444 jajaran namamah 18 dialiluhur cenah mah belah kiri uningagen. wa isa rotun ila anala iko bil abdi ayakuna kulu amrihi mas bukon bitakwa wa maktuman bitakwa atau napi biha wayahna khusus kange simkuring umum kange jamaah sadayana bila mana badai ngalaksanakan sesuatu kebaikan baik duniawi atau napi ukrawi wayah na mimiti nu ditanamkenku urang turut tumut karena parintahan Gusti Allah diakhiri turut-tumut karena pamerintahan Gusti Allah Nu disebat takwatth te ening urang badai usaha samisana usaha nama naon W samisianana urang badai usaha niat Gusti Abdi ngalaksanaken Parentah Gusti Abdi niat ngalaksanaken pertah Gusti kang usaha kasab iye, maka niatna usaha tersebut karena Allah dasar na takwa karena Gusti Allah maka muadaikningken sagala rupa anu diwajibkanku Gusti Allah ngarepak karena sagara rupi anu dilarangku Gusti Allah naon man kan kumaha gitu jelemah anu takqwa keuntungan anak dari urangmaimana iman, iman Pakban kan kudu dinawan wa kudu di Bibi tak wa lamun wa aya naona buruhanna lamun aya gede keuntunganpudikdik sok semangat kan gitunya sehingga Ken simkuring tadi atas minggua tikar sana Bapak adek di mana tiici jalanan eteta motor pas di stator make sowak dih maketedaiikan hirup cekba ade deh et masuk sugan sowak ana Sim kuring sapa pararat jalan ngomongken eta sowak akinna dipikiran sowak aki motor tehirup kabeh sensensen tehirup lampu na tehirup teras ayeuna naon lason te doh do dibawa kabuya oli samana sok nga harga kena sokrada gede wegah Sim ngemut cacakan ayana aki na tehirup dina motor kabeh te berfungsi komo dei lamun soak iman urang komo dei lamun lemah iman urang maka supaya ulah soak supaya ulah lemah cas buburu nyaita wangi jumat ayana pada khususna amin ya Allah ya robbal alamin Tarrosang ujang di Talaga isi mana o ngecas tak itulah soki ya <laughs> gitu naon keuntungan anak nu diutamiikan ku Gusti Allah pikenjalmak nu takwa ah saja Lur ngarah tahu uprak simkuring bisa cek pari basa anak meningkeeh ngomong di tempat lain daripada di dimah gitu salahs nama begitukadangkuring tadi ngesmuang para nasti <laughs> saja Bi nanti diayunnan para guru para ajengan para mualim sadana deket sikuring mah tim pencela ungkultete celik nama ya tete naon eh ce nomor hatosken nyanya ayaahwe <laughs> pada hati dirasakan ku mahanga getternna di dia gitu <laughs> maka Saur Imam Ghazali di Nakib bin Hajl Abiddin anu disarahan Kusirojju Thlibin jujena jujikahhiji hala mana tiru 135 jajaran 2 tipali luhur dan Usim Kuringmah murah keeh Darul ilmi Surabayahanes Bayrut benten W aya tilu perkara Nu dikhususkan nu dipessialkan ku Gusti Allah pikenjal Manu Tawa sabarrijji jenah Tilo, tilo mah berarti 15 menit tenang Kang Ustad di Cipadak audio malam itu. <laughs> Ada nomor kahiji atau at piku wata idu awalan jelema anu takwa mah kugusti Allah bakal dihelakkan di paparin taupek jeng ditulungan. Hoyong ditulungan kugusti Allah hoyong. Kau oh. oh, kantenannya. Hoyong orang teh ditulungan kugusti Allah. Tina, naon ditulungan Tiasa kalrupi urusan asadinahati dimana badai ngalaksanakan perkara baik duniawi uhrawi niatan takqwa kagusti Allah diakhiri dengan takwa kagusti Allah tong ke Eg tong melang etajalmak bakal diulungan ku Gusti Allah ogepanghelaknak di paparin tau pek Nage Amin ya Allah ya roba untuk orangrang ge apal geningan Dina suroh atolaknya soksana naos sapotong sapotong ti ayat 2 ti ayat 2 doakan ayat tilunya disebut nage ayat naon etT ayat dinarpan orang malapun disebut ayat dinar ayat dirham eh rupiah sok nawon sok ngeett lamunma ayat untuk kematian mempele he orang gitu wa may takillaaha ya Allahu mahroja wayar zuhu min haisu tasib upami ningali dinatafsir maohlabi jujka duama halamantir80 tilu diuningken bahwasignna didinya mahroja wamaya takilla yaj Allahu mahroja teh Saur Kangjeng Rasul tehhiji yang minsaba hati dunia Tina tipudaya dunianya nomor kedua wamin gomrotil mautitinana ripuh na nalikaakarotul maut sakakarotul maut nomorkatilu wamin Saadaidimal kiamah Ti repotnak pakaiwuna enkek poi di kiamah urang canak kelawai hijji Ti karariwe kasusah dunia ayaah paribasa sauur Kersana Kang haji supyan magnete semlekk mincak sempla itu salah q lain sudah jatuh tertimbah tangga kabogoh dirbut Batur sam cek sanri mis maka bakar diulungan kubusya Allah naon sababnak maka bakal diulunganku si Allah sabab dunia saddayanage okay, wargi hariin sadana sale resnamahlahwunwala Ibu At napi adakelangkang wungku bahkan di Lunaon di Luzailun kalangkang mematataklengit jadi dir ibarat ayeak mudah-guda kalangkang di dunia urang loba kasihun di dunia urang loba ka tegena di dunia urang robak karipu tapi tong keeng jemanu takqwa mah bakal diulungan kugusi Allah kasihun pan loba kasih deh contoh geningan warga hari Sadayana lamun ka kota simkuring mah soshiun tehku polisi naon sababna sabab, na, sabab motornak yatim piatu oh, oh, na Oh Inung baan alias bodohhong sam so dosa tapi lamun urang samisana ulin kalau we enggak simkuringtah be itu aya nawan ayah gunung gede Parango disebut lagi gunung Panggreknak Bar Parangok Pang anaknate teh gunung walat di dia tak hidup contoh kantos pada uninga Sadayana OG bahwa ja rimba Raja hutan teh adalah singa nya kumis Na baplangjangwotna Jawiwig ja, Jabrignya naon ta singa gitu singa bari biasa singa nunge sekolah masuk berum teh singa singa lain je saya sahabatpun Ah, me ngawad dua nyarita gen gitu-gitu Puten tinggali Dina kitab Hayatu Hayawanil kubro karangan Syekh Kamaluddin Adamiriiri jujur pertama halaman 10 diuningakken bahwa cek Di eta kitab singa teh ngabogaan 500 rupa singa ngabogaan 500 sipatinya ngankadek soksana jan singa ngabogaan 500 rupa 500 singa 500 sifat bahkan gelar rimba, ma, komo, ma, na ja rimba kaj lemak nutak wa mah muada ke ngadahar komuk kaj lemak nubegang mah naon sababna tulangungkul itu naon sababna ayat pari bas Innal asada layakkulu mayati Bil Muharromi Kh Sesungguh na singa muadaikan ngadaan muadaken ngadahar muadaikan ngarogala kecuali Kajalmak nusok ngadahar paharaman Kajalmak nusok ngarempak paharaman guststi Allah alias tejallma anu te takwa Kajjalmanu takqwa sok kurang balik diabah darto meahkan we tong wakaku singa ayaah hayam karakteran kanda. Atanapi aya soang asongken weh lamun masih keeh hudak berarti urang cantakwa gitu weh dibintih keeh hayayama u teh cannawon te, berarti cantakwaisana can bener ah, Abimah gitu mah cekbuya oli Abi Masku pamajikanong gitu ma tak itu tak can pisan ya tamu Dajjal manu takwa mah warga harisaana tong hariganing jamek na tong hariganing Ciduh na nami nage bakal jadi naon bakal jadi sorotan bakal dipikasiun <tik> coba gide gaci Batu aya Buya nawan aya ayaye na Buya Atanapi Haji Irfan lamun dici Batu aya numegat dici Batu ayalum mallah bejaken wee ngaran haji Irfan bakal becir naon sabab nah maneh na boga simak simak na simaung simaman sima minta duluur na <tik> kenapa <laughs> dasabiwir hijji cara kacikira sok di mana kacikirai lamun badek nyuguhan kacikirai mah warga hadin saddayana tekudu naon tekuduk Meer tibang Ky nyaritakan Abdi sadekna Kyai Haji supyan gitu misah inung beda bapak tak itu Insya Allah tadi bedahati gitu ya Allah Insya Allah mayyar gitu, gitu. <laughs> ya Allah ya Robbi contoh para nabi contoh para Rasul masih kedina kita Hayatu Haywanil kubro ngajeleng karena jujka2 hala mana 182 jajaran dalam panti palihanap nyari pan aya nabi awalul mur Salin nupang lamina Ayuna umurna nabi Nuh Alaihi salalam cekdina kita badaihurmah ngaran Abdul goparnganku sabab loba gogukan jejeritan sehingga kentobat kagusti Allah diganti we ngaranak Nuh pas begitu Nabi Nuh badai nyiksa kaumna dengan dua Nabi Nuh tersebut nu badai di qbul ku Gusti Allah panpiwaraang ada mohonaon kapal ta ngadamel kapat ras ayena pas bees piwaang kugus di Allah Sadayana makhluk terutami anta Wisna naon anta wissna sasatuan sajodok sajodo doma asuke sajodomuning sajodo sapi sajodok kadek Santi ulah keelehken kus satu satuge sajodok sajodo. jaah aya na, ya, dia, acanikah, jamaah, atanapi, na on, duren duda, keren nah, kaden, ah, gerak nawandodo na, sabab, na, sabab Allah Subhanahuwa Ta'ala nyiptaakan makhluk teh sabu rupa sabu rupa 400 di daratan genep ratus di lautan segermanatah Lata, nyamatakan bisi kira-kira tilaku di darat gitu maka gera ngalamar W keana kalauut Suganwe Ayah putri Duyungkerkasmaran gitu Atanapi lamun heken Wah mengpengker gratis ongkir shopephie jelah jada et-weta et. et, bisa <y Worlds> aya itu nanya telelenge tadi deh sajodok sajodok saddayana makhluk sa jodok sa jodo derte ayanut dibawa dua rupa hijji orai ka2 langir napi Scorpiokalaajengking yata pandu na demo protesta Innal hayatawal akoiba atata iluhin alaissa lampakola ahmiyannuhu ahmi nayannuhu Ken ai batur dibawa ari urangte maka demo eta sah eta orai jengkala jengkingtah tengillu karena aturan sah karena aturan Nabi Nuh alaihissalam cek nabi Nuh la ahmi kumamaababunrowalaya kuma ah kauula mua mawak maneh maneh masuk nyerakkenun. tekaop dibawa ngaji kupangngersa pengguru tehdahhar kun tiru piring sampai si ku patuna <tuker> aya pari bahasa hudmak sopa wada makadar teh, gitu aya itu kadek atom song raket setuju tak karena aturan saha karena aturan nabinuh KD e, didier jamaah ayah nusok protes karena aturan guru urang Sadayana Tong hari Ganing dina Islam Dina luar Islam ge jelelmaah nusok protes di luar Islam di ngaranan Protestan gitu misi didier ayah jamaah nusok protes karena keputusan guru urang seretah KD jamaah Protestan di lain Ari urang anu hayang Arieta si teh hayang naik pansi eta Matara kam majelis nage tong gitu lamun boga H seperti gitu tekaburo tobat panca kaki wejeng orajeng langir gitu pernah kumaha berat nah duluur misahan gitu si baru dibawa nganpas di bawah sede acan dicanaknyun perjanjian eta orajeng sah jeng langir teh Kanabi Nuh di atas matrik benyapanglikken kasaha kapdi Oh gagah kumaha perjanjian en nggak Anjen dicanak Anjen dibawa karena ia kapngan setiap Jalma di akhir zaman nu nyebut ke Nami Anjen Nami Kaula ceksaha cek Nabi Nuh Alaihissa maka eta Jalma tong digangguguga tong diseet komok di nawan diudaga Imahna tong maka dirinya dibuatlah perjanjian maka ti Ayuna cek Nabi Nuh degaken akhir zamantahak karna ora jengkalhurnakalaajengking At nabi langir teh nyiun perjanjian setiap jallma nu maca nu nyebut nami na nabi Nuh bakal disalametken mana tinggali Ina suroh assobat ayat ayat muntelepat uh, 70 salapan. kaken 80 hiji Salmun auhinpil ala alamin Inna kalika najazil lemusinin wana ibadina lemu diwii kata ketawiis Ta jampe dimana keana dimana kalauweg karmak, baca weeta Insya Allah aya orai Insya Allah ayaah langit ah jongjo we ning cek Ba dartote urangngemaca eta cek cek Bang Ramlan teh Ning urangma gesmaca eta ngesmaca anubi di dua ke Nning urang diseet kan deh ciri na diseet ia beteng kemung sampailah eta mah lain jamek nutenerak Bang Ramblat nasib et nasib Oh, tinggaljalmannut takwak mah ka Gusti Allah disebut ke ngaranage ti pungkur dugiaken akhir zaman Ayeuna tetap berpengaruh Batur ge siunen tak itu hiji baka diulungantinana urusan dunia nomor keduanyata bakal diulungan Tina Gomrotil maut Tina ripuhna Saakarotul maut sabab jallmar maut cekdina kita muhta soda dikiratul kurdobi goda terus eta jelemak deon diperdaya sehinggaken setan ngarupakenkolotna ngarupakken Inungna ngarupaken guru na coba ke urang lamun te ayapi tolung ti Gusti Allah eta setan ngarupaken guru urang Allahu akbar tik naudbillahimin dalli tapi segala sesuatu di niatan Taqomah Insya Allah bakal di salamet dan nomorkatilu nama bakal disalamet gentina pakaiwuna poi kiamah Batur riwel Samna Batur tegena Batur kapanasan maneh nama ayat Dinahan Allah subhanahu wa ta'ala amin ya Allah ya robbal alam hiji cenah kauntungannodi spesial kencek Imam Ghajali pikenjalmaknu Tawa teh di Bere Tauek jeung Pitulung Pahellanan nomor kedua warga hadin sadena islahulli diberesken amanah wa mamut taksiri jeng disampurnaken gagabah lalawura dina ama da rata-ratadina pagar melantaidina ibadah pada khusus na simkurima nga rasa lalawora kumaahan rasa la terampurrna untuk aya urang samisana daiek tawasulan hayang Kabayar hutang te samurna soksanajan et masih ke kena ikhlas kenae dankege bakallengit gitu ayaah samisana urang teh ceramah jeungng saja Bina Wiridan hayang payu ceramah hayang payu korikenai et sammpurna cepta sau Umma nganawon eke mah bakallengit gitu dan ngomong lagi masuk begitu Dina ibadah urang saya kunaon make sampurna kuna make kuru diberesken di ama sabab urang ternyata 24 jam bukan dipantau oleh malaikat saja tapi aya nunnga goddanyaeta sakkadangset setanak musuh terbesar nama sehingga Ken geningannya sehingga gen Dinaruhul bay hiji halaman 8 war 10 tipali luhur di uningken Ken salah sauyos hadits anu riwayatkanku Imam Ibnu Abbaskhorojan Nabiu data yaomin Minal masjidi Di hijji waktutos Di hiji dinten Kangjeng Nabi Wihti masjid Pakdan a baabil masjidi bi iblis Arigo teh Di lawang majelis teh aya iblis dayeta rata-rata anu dina lawang majelis teh lawang masjid teh iblis Wah teh dinaariwayat Di dina kitab nawan turrotul nasihin anu dina lawang teh iblis gitu anu Diariwayatdina kitab Nusasu iblis masuk hayang nanti lawang gitu ayaah ada mana diriga aya biasanya masuk radanya rane karena ti lawang biasa nama nga dia mal iblis etama, naon Hardang gitu pas begitu gok cek bagi da Raul karena nawan dia ngaji Oh mal lain gitu nawans di dia kauula dipiwaangku Gusti Allah ngawalerre sagala rui pertanyaan nubaka dilontarkan ku anj bener leres maka Kangjeng Rasul ngalontarkan pertanyaan ya iblis 5 tamna umamati Anis salat ti jamaah Hai hey iblis kunaon manesok ngahalangan umat kamitinana salat berjamaah jarang hesek di lemursimkuring pada khusus nah neangan berjamaah salat subuh jika berjamaahdina dinten Jumat ayaante daya kompan Ariu dekat kama sigitma Ustad adaing Ya Allah yarobi kunaon make wegah sabab digoda ku iblis. iblispangnaku kami nu berjamaah dinaon di halangan dicega teh lamun jelemak berjamaah tak khudu nil himal hima alharoh kaulah bakal kasrang panyakit panas step eteta iblis teh kejang-kejang gitu ni Kaha kejang-kejang na tak iblis narika dugikakken rengseknak berjamaah yakin sengadanggu keterangan ye wariseh Insya Allah subuh dina dinten enjing pasti bakal Vi pino uh, Jumat nama <laughs> Ta -ta. sabab naun sabab na u teh supaya setiap saha iblis kurang 2 wacanakna nomor k kedua 5 tamna Ummati minal ilmi waddu nawan sok nyaram umat kamitina tolab ilmu jeung tawasulan bahkan tawasulan di ah. ah diged oh, na sababna cek eta iblis dimana umat Anjen Muhammad ngalaksanakan tolab ilmu yang ngalaksana ke naon tawasulan doa bersama baik di lemurna masing-masing Atanapi di dia seperti Di wengi Ayena auh Bu karo soosi maka kami ancur mencair Lir ibarat besi dipanasken lir ibarat timah dipanas ke kupa Adek so itu di mana timanggus dipanas ke are nga bentuk naon gak bisa Ta si setan teh si iblis teh urang kertolap ElmutT ancur bisa percaya tak itu jantan warga hariin sadayana urangsadayana tadi na ama sammpurna Seurka Kirangan anak sabab digoda kuib iblis pikenjalmaknut takwakmah soksanajan ayat penggoda tinu jati iblis tersebut tetap kugusti Allah baka disampurnaken amin ya Allah ya robbal alamin nomorkaties nomorkatiil rumah warga hariin sedayyanaknya tak qbulul amal baka ditullungungan teh jelema nu takwa mah bakal ditampi amanah Nah, sabab na sabab amal bakal ditampi lamun pikeun jalma nu takwa. Tingali di surah Al-Maidah ayat 27 pamit telepatnya. Watslu alaihim naba'a abnai adama bil haqqi id kurba qurbana patuku <-tuh> bila min ahadihima walam yutaqabbal minal horkola laaktulan nakak ko, la la aktulan, naka ko la in nama yata koballu minal muttakin sejarah anak pembunuh pertama anak Nabi Adam putra Nabi Adam qbil jeng habilha anu ngalaksanken kurban nuhiji kurbana doma barii jabrinyabah sampai si anak nu hijimahnyaaktatanen atanapi hasil panen ngan nuha ciri na nu ditarima teh adalah biji na se atanapi cahaya tila ti langit nya etak nu diterima adalah dong doma Dieta akhir ayat inna yatabalhu mutalahncek Ustad Samsuci Auma tinggali make adat hasru asep ke na kalau beken ayat di kosor kosor na kosor hakeki lain kosor Iidopi cenah jadi takdir na sa pertos ayat iya de in nama, in yataq minal mutakin ae al mutaq baluna indaallahhi mah surun wa mahsusun Bil mutakin la yata ada lah goirihim gitu yakincinggedT santri SIMkuring eta lain menang ngaji yakin ladang ngaduuh arek bisa ngaji kumaha dimana waktu ennyi ngaos alpiah Joharmaknunun traspathulmuin SIMkuring mah ngaduk genssok ayaah ngansok di lemng-lempeng weh ah, T akumawe ngancing gede HT maksud dicaitakan teh Ka santri nusok ngahid mah dimana wae anu ditetpken kuguru urang Imah bagian ngaji Imah bagian kulit na Imah bagian mantul minimal urang HT lempeng kencing Riho karena parentah guru sabab guru lewih apa jelma nu ngahikmah seperti di, di, di majid Insya Allah bakal dipasih lewih antawinak kanya ahjeng doa Nu jadi guru amin ya Allah ya robbal sawwih Jelma sam nanti kobong merelek ku elmu mantek caahku Alpiah sam meneran kue elmu bayan ah saya weh tapi Dihatina ayaah rasa nyepeleken anu jadi guru bahkan Dinahatinahteriido karena nu ditepkenku guru karena perentahan guru siap-siap eta jalma bakka jauh na tinggalin titibatan jelemak nuhimah nu ngaji nu tak itu naudbilmin tinggalin ditampmpiwa termasuk Dina urang sanau berkaitan seorang momentum ayena kan dinten Sabtu ayena teh kaping hiji hiji nawan dan Duhijah tengangerti urang macet bawawantaidulhijah teh rayagung atau katalahhijah raya, rayagung pan aya mungkin naon ayaah urang Sadayana dina kaping 10 na sunat muaakad ngalaksanakan kur kurban Ari kurban tehnya takorup kagus ya Allah soksanajan urang sarana sambiana Tegaduh Ari cek naon mah cek bahasa Aissala Qdar jadi mahgae asda ngarana taribnakurbantai Irok keddam ngocorken darah dimana ngocorken darah ku hayam oge cek Bugiatul mustar Sidin mah kaci ngantingali Bugiatul mustar Sidin kitab na status nanaon nahamu tadah nahha mu tabaroh naha ilminya naha Amalia mana ya eta status nate naha musonap naha patawi ternyata bugiatul mustar teh status nate patawi sedang kencokoh ida ida ta arodol musonap wal patawi kudimal musonap bila mana bertentangan antara kitab musonap jeng kitab patawi maka nukuru di kedepan kente kitab musonap patawi mah ubar purluk ngekwe tak gitu tinggali warisannya di nasurat al-hajningnya ayat sabariji ayat bupami telepat ayat 35 nya layha luhu muhawala dimahawalaluhu takwa minkum Kdek e, bisi cara zaman jahiliyah jelemak di zamanmaah jahiliyah korban teh ontak na dipencit nges dipencit terus Aayo na si getih najeng si daging nanti dibalurkan keana Ka Baitul haram atau napi ke Mekkah karenaak karena naon teh karena Ka'bah bisi gitu Ari ayena mante ontak na sapi na domak na dipencit hulu na teh dibiken kan mencit eh, gua, beda sedang kencekdina kitab bajuri jugka2 lamun aye na naun etak hulunak dipakai ngulian nu mencit makatesah lamun nges biasa mah merek ye mah beda de ngulian Mas misanajeng Ari ngulian Kyai te kudu gede-gede samis tegadu gede, -gede, sami te gede tinggali wee karsepna contoh kangng Ustadnda karepna teh sam magnum reppil sam Atana piji Samsu reppilepna teh ah tong make kudu Artos etak weepang Meerken naon Samsu reppil satu tahunan gitu <tuh> lebih lo satu tahunannya nu dimpi na teh tadijallma anu kurrban Kadek nudimpi na teh lain naon lain daging nah lain getih nah tapi nuluwih menonjo mah ngalaksana ke perintahan Gusti Allah melalui lidah Bagnda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sehingga ke cekseh Malik bin Dinar Dinak nafsiran eteta ayat masih di ruhul bayang jujur ke genep halaman tilu-pul salapan oleh sedayanapan tip paling Hanap diuningken horoj itu ilama kata kaula tehh arek munggah haji Ka Mekkah para itu fittori kisaban palajanna alaihil traspa wajahhu nah was sama kaula cek Malik bindenarye areeka Mekkah arerek ibadah haji itu Aripas di jalan tegogok jeung pamuda jeng budak ngoora ngandi mana waktu peting eta budak ngoora tehh kakahngken mas taknak ka langit barii ngadu akhir ya manta surruhut toat wala tadur ruhul maasi habbli Mayas sur ruukawagbirli malayadur ruka pas begitu Batur tablok tabibiah la baikikaallahum mala baik la baikkalalahsarikalakala baik maneh maca dumaeta Di toyapan di mana en beda ama cek Malik bin Dinar mangngmang mang, eta ajaran di mananda sembahdahlamat ngajargen gitueta teh Ma makin maca itu ku naon kauularek macalah baik bisi ayaah nga jawab pas begitu kauula macalah baik kayak dijawab lala baik sabab kaula loba dosa kauula loba maksiat lolabak lala warakdina ngalaksanakan ibadah terus wa macaak pas begitu dimina pas begitu dimina manehhana ngadua ka Gusti Allah Allahum magbirli Innan nasa kodabahu wat wayatarobu waunrohiwa nafsi pasahi kok sikatatan mengawai badai dijantankan Masdar Hayat atau Nabi Masharmaohgewahhortan okay. cek Etajjalmi Gusti Hampura Abdi tinggal dinapoi isukan poenan lebaran teh Batur mah mencit kurban timimiiti korban perasaan nugi kaken korban sagala rupa ayah nudoma aya nu sapi aya numuning ayanu sagala rupa aya anu korban perasaan manges karek kupon tapika bagi korban perasaan tapi warga hariin sadana nges mukim kimah korban perasaan teh warga harirak beda berat nate lamun bahula mah kerngora berat teh rindu itu berat tapi sekarang mah bukan yang berat itu nyeta bila mana ngaji pohoruju teh gitu bukan rindu tapi ngaji pohoruju bedi tuh menang doa guru eta lu berat mah ya Allah ya Robi woi kandai Gusti batur mah isukan teh kurban tak korup diri diri kagusti walaisa jeng teayak Ker Abimahsayun nawan-nawan Siwa nafsi iwati diri Abdi Gusti Abdinyangken diri Abdi rek diako rubgen ka Gusti dahar tak mah teboga bari jejeritan Dihati dasarna takwa karena gustya Allah izin Gusti Allah etajallma disalamtatkan pahorro main harita kene maut Allah mautna kallayan Husnulkhotima jantan weekendken Kasimpulantinana uraian simkuring dan bahwa keuntungan spesial pikenjallma Nutakwa teh tilu yang hiji dipayunken dipasihan topikk jeung diulungan K2 baka dibenarken Dina amanah jeng disampurnaken nomorkati lunana nyaye tak baka ditampmpi nauna baka ditamppinnak mudah-mudahan urang Sadayana keluarga urang Sadayana duria urang sana dijantan kenjal mi anu takqwa kagusya Allah subhanahuwa ta'ala jaidun mumtadaun wadirunkhobar inkuta Jaidundirun mantadar wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi tasaffa bil kamalat. angkan Washol wasalala Sayyidina mu Muhammad dinlladzi uyyida bilmojiijat wa alihi wasohh billadina faalul hasanati wajetani bulmun karos Warahmanul Kudusul Ba'isul Muqata di Rabbis Sadri wa Amri Wahlul Uqadatam Min Lisani Qawli Subhanaka la ilmalana ila Alam tana innaka angtal alimul hakim Ilahi ang tamakosudi warildoka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifataka mayiul ma muslimin rohhimakumullah langkung tipayun mangga urang sami-sami nyangken puji kan maha suci puja kanumakawasa anu paras nadirken ka urang Sadayana tiasa kumpul ngariung di uh, mahfalah anu muliasholawat rauhingsalam muga dilimpken kapanutan alam Nabilah Muhammad Shall Shallallahu Alaihi Wasallam Ka keluar gina Ka para sahabat sadayana terdgi kau urangsadaya selaku umatna uppa mudah-mudahan singkal limpahanku barokahna sing kegeng Safa atul Uujma dimantenna Alhamdulillah wasyukro alan yaamilah Diah urangsadayana tiasadi dipertemukan Dina acara anu mulia nyeta acara silatura rohhmi anu dikemasku tolab ilmuu mudah-mudahan langkah-langkah urang sedayana tim masing-masing bumi dugi kayu majelis singa jadikan sabah busilah dihasilkan ilmu anubarokah manfaat piddulnyawal akhiroh Amen. anu salajengnah nukusimkuring dipehormat kalian dimuliakan kwa Allah subhanahu Wa ta'alawabbil khusus kersanaa guru urang sedayana anu Ayena nujung ngalakksanaken ibadah haji angkan mudah-mudahan urang doaken kurang sedayana mugia mantenan nana singjannderna haji na haji anumakbul oge mabrur Nyaki ai para jamaah sadayana mudah-mudahan singmakbul oge mabrur amin ya robbal alamin sabab ari mabur mah pintuknak dinamakbul mual jadi mabrur haji la muntemakbul. rata-rata pan orang ngaduken mudah-mudahan sing jadi haji anu mabrur Aribul pintubul hela sababmakbul ditampiku Allah mabrur pinupku keberhan jadi rek barokahku maha merenya Quran Alhamdulillahkersana Aa guru besar guru orangrang Sadayana Oge okay, sare jamaahna urang duaken mudah-mudahankahhiji sing dipapainan salat Anjinan nana Oke okay, mudah-mudahan sing tiasa kumpul ngau ngawurruk dika urang sadaya did dia dia tempattungi jumlah Oke okay, mudah-mudahan hajina haji, haji anumakbulgebur okay, Amin robbal alamin Oke okay, kali itu keluarginana ya anu di kantun keana mudah-mudahan sing di papernan Barkahkwa Allah subhanahu Wa Ta'ala Oke okay, para guru-guru Skuring nu ayah di uh, tempat nu Ayuna Alhamdulillah Kaat Soyan Oke okay, Kastad Dudi itu guru simkuringnya Oke okay, Sadayana simkuringnya sarwa de ngade ngan ibaratnya ibarat je lemak Nu bisa silatan namunmun urang Kerla Jo genang pencak karik kari-kariker cicing nong todrut disungkluken ku batur Aribi bisamet tekudumundurku sababkuringal malam jumaah ka dia gitu ayat teleponan jewayah na Aduh senegentetasa gitu tapi hampunan Ridhonya kesimkuring Billy teridorek balik doken guru-gurun Sadayana Farlim ulama Farakyai paraajengan khusus aya di tempat wabil khusus napisan pala santri tempat, nu aya di tempat nudi pondok pesantren mudah-mudahan saddaana diberkahkan elmuna Amin ya robbal alamin Oke okay, kajmaah anu Istiqomah setiap bungi jumah kita badai aya pun guru baddeaya pun guru hadir kayaka tempat mudah-mudahan naon rui pas sejaan urang paniatan urang mugia engal di qbulku Allah Subhanahu Wa ta'ala SIMkuring mualami DBG atos aringawame gitunya ngansimkuring kayak diteleponku kesana Kang denda ke ku Abah ceawayah ngaji ah mukauk ah kapngan sesuaiwedah cek Joharmaknun oke wajah au balagota la kalmi tiba kotanlim gitu oh, oh, oh. itu ta Wisna tem beliwat bisa ngaji kumaoh nakurna peda sauur ajengan tadi angkan bahwa enying dinten Sabtu teh kaping seberat kaping hiji badai lebat kanasasidulhijah asasi Idulhijah teh cek borangma bulan Dina bulannyagung sok disebut Idul ada balalah Di kitamahdinababna Oge disebut paslunagege pasunpilun hiati resde Ayat tu paslon pi kurbani. Ha? Tapi paslon pilun babul udhiyah. Nah, lamun dia ditinggali, nah aku naon atau disebut kurban. Pandina kitab udhiyah. iya perbedaan salit kurban kurbansi na e nganpeddah-bedalit ningali diapamah ningali Dirib naon nah nah. lamun disebut ahmah khusus lamun disebut kurban mah adalah umum jadi khusus- umum yang Mau ditinggali cek ajengan tadi disebut korban, tadi tahu jelas, jelas itu mah korban perasaan mah ditampik lah gitu. Minta ulah nyebutkan kayaknya ah orang mah isukan arek korban korban naun. gitu. Nyapanya, tapi jelas itu teh. Mata ayah korban, ayah udhiyah, ayah korban, gitu. Ngan lamun kurban karena kehadian Tempatnya, lamun, ayahnya korban karena goreng. Terus, itu si eta tabrakan ika korban, ke kurban. orang bijil tina rahim nu jantan ibu. ibu kurban, ulah ibu orang korban korban orang bijil lain, kurban, kurban, lain kurban, sebab korban sebab makna itu makna kurban, jadi pergesekan atau perbedaan antara kurban rejeng udhia wah korban petong dibawa perasaan mihlaan <laughs> <yaratan>, wai <bay>. pun <gulah> ternya pun ternya kita si biasa gitu orang tinggal ya, ya orang urang orang-orang masuk karena karena babudiyah nak mungkin Di tarifnya kayak aya tarif iah password piah Kamil Udihiati biddomil Hamjatipilashur wamun 5 yuzba na ri ayari kita korban Inallahitu itu ingat, <tik> <tik> tadi tes, sabar menit itu Sa <tik> sok ngobohong percaya percaya jadi Ki Pak mau din harga pan itunyaur Bahartonya panti alumni yangng ti luar sebeta di luar gitu jadi gitu jadi antara alumni memberhenti jeroknya Ari An ti luar berarti lain cara urang pribumi kejeng semah ketika nyuguhan dahar berarti lamun kurang nyuguhan dahar sok lila keneh semah dahar nak lila keneh pribumi lamun lila keneh semah berarti pribumi te naon tah te buka adab sabab lamun pribumi erenti la pribumi dahar nak Saru wajeng sarwa jeng nita sake kasaha gitu weh teman <gitu> uh urang sokdahharnya batuk mant tuang Dahar wejeng semah curarang tehah langsung ke kok kocok Jak na gangusun sedeng urang ayah ke piringnya kokcok gitu jadi di mana-mana pribua kedeg kaneh semah tong lila kurung artiung gitu korban gitu. Aduh, ini tengah beri nggak untung diberi ilmu Allah ah jika nanti kekianan gitu. Pada kota biasa dia pan. Mana nu disebut teh nak babul anon paslon piah kamil hudiah. Jadi ia pasal pada nyari tina pirang-pirang hukum na udhiyah. Tunya kita ke udhiyah? Nah, ini dia mas, seorang ulama, cek kawal anu masyur, kawal ashar, bidomil hamzah jadi ud gitu nya temenang dibaca ad dari gitu kenal lah ya bagian santri kayak di teman. nganaun ari udhiyah te ari udhiyah te ismun lima yuzbahu minana ami yauman idin jadi nu disebutkan udhiyah mah ngaran piken kana hewan ternak anu dipencit Di poenan Idinahrinya kamuu poenan 10 hijajah poenan 10hijah poenan en 11 12 maka dipencit didinya disebut Nu tadi Iiroko irokotudmi ngocor ke darah teaatahnu gitu disebut und hiah ]内anya? disebut <c Risky> naon tujuan anak na. takor Ruban illllallah tujuan anak mendekatkan diri Ka Gusti Allah metak mendekatkan diri ka Allah Teku mencit naon waurtahi pengersaajenganmah ku hayamiromi berartiol Ibnu Abbas Dina kitab Bugiatul murtaasidin memang jelas Yaitu ngan eta madhab ibnu abbas gitunya mulai tingali nah ayo nak nu disebutkan kurban ulah uh, korban ya kade nu disebutkan kurban takoruban ta nah, pedah ayat tidak takoruban kurbanan TAK takoroba berarti kurbanan mantak ulama ulama kapungkur memberikan mempopulerkan masalah udhiyah teh bahasa nak kurban naon hikmahna ya ulama kapungkur nyebabkenana dipopuler gen masalah kurban sabab ngingetan hikmah nukahhiji ngingetan Kaurang yendina pepencin Dina eta tanggal 10 111219 we mencit onta reg mencid enak sapi rekmuning areregdoma arerek Me di etate supaya ingat takor ruban mendekatkan diri ke Allah supaya ulah salah tujuan supaya ulah salah niat jadi ingat oh tanggal 10, 11, 12 berarti kurban kurban mendekatkan diri tina tak koroba berarti orang teh lain hayang kapuji lain hayang disebut dermawan lain orang hayang aina diagung agung kubatur tapi orang aina mendekatkan diri ke Allah dengan cara kurban ya kita ya tadi antar bisa kurban punya kumaha atau aak kurban hikmahukaida nyaeta supaya orang ulah salah tujuan Ulah salah niat jadi niat na takorup hikmah nuka 2 ulama memperonngamas surgen masalahku ah kumas Allah kurban deh ngingatkan kau orang Yendina eta waktu tanggal 10 1112 deh itu sangat penting pisan dipakai takoruf kalau Allah dipakai ibadah Allah dengan cara penyembelihan itunya nganku maha atau piken kan tuh boga ya tong mang mang tong salempang gitunya ndak hari-ari kurban mata kayak beda nawih kurbanondialah dibawe korban u gitu korban simpuring atau korban gitu korban perasaan pasrekawin mau pemajikankawin batu gitu kabooh gitu korban perasaan Ohdak Dah pasti. Ya banyak abah kayak gitu lah. Nah ini diantar bisa kan deh. Nah ini nu disebatkan ya. Nu ku on, udhiyah mah. Nu disebatkan udhiyah nyai tapi kan satu. Jadi nu disebut udhiyah nama pak dina motong na. Nu disebut iroko. Ulah kia ke lempang reka mana re kurban. lain rekurban lempang itu. Kurban memencit na pak. Itu kurban. Ya di antawisna. Ayana nu disebut ayana kurban, naon takrif kurban. Eta. Mun takrif na kurban, manya eta ma bihil abdu ila robbihi. Berarti setiap perkara nu bisa mendekatkan si hamba ke Allah, si hamba bisa mendekatkan diri ke Allah. Itunya maka disebut na takoru disebutna mendekatkan diri ke Allah recuperkara naon baik itu takrifna kurban upame telepat Dina kita mausuah al-piqahtah nah, jadi and Wisnah jadi takurbana Alqurbanu may takorro bihil Abdulllallah atau I Rob berarti kamu ningali karena ia keterangan samaempatsa terus naka dituna teh sawwakana Minzahiha punya jadi takoka Allah mendekatkan diri ka Allah Minza areku Suganon pepencitan Minzaba Minzaba Te gitunya eterektina pepencitan amguehatinayan pe pepen. mata aunapiken dalam maknu mampu karena kurban dan nu mampu silahkan tak nah, jadi lebih umum nak masalah kurban mah lain ngan ukur tanggal 10, 11, 12 mencit doma atau sapi lain lebih na, naon lebih nak kunaon baik yang penting bisa tak korum ke Allah yang penting bisa mendekatkan diri ke Allah pan pak ma pa nukin boro-boro meli ontak boro-boro meli sap boro-boro meli me meli do meli tekab beli <tuh> jelas te, teka belilama yeah? pakir meli hulurik teka tekab beli tulisan bisa te? bisa

tak gitu meli mobil di Najro mobil ayah sirrinning diba balik tak berarti sirrining be tapinya Pu Tak jadi arek tina pecinta matak silakan piken jalma anu pakir, piken jalma anu miskin, entong kudu mang mang, entong kudu salempang. Nawan sabab mendekatkan diri ke Allah, tak korup ke Allah sesuai dengan kemampuan masing-masing. Cara tadi pangeran sajengan, ku itu tak korup ke Allah malah pangadena. dianta Wisna gitu Ayena urang kumerek kedaharan Mbak bisa kan bisa seperti mana bisa sauurdinakib Durotul nasihin banyak cari penga kasan nama sauur pun guru Gening ke pungkurtul nasihin mah bisa kelapaatan urang yang penting mah sauur kitab Durotul nasihin Dore. eh, ta jawab gitu bis eh kilo nasihin gitu Cek di Nasihin di Nakita Brosoin ayat bahasa kia. Wal yaumul asiru yaumul adha. Poenan 10 teh disebut poenan adha. Man kurbanan pabi awali kotrotin kotorot mindamihi goparallahu dunubahu wa dunuba iyalihi. Jadi dah. Nomor kedua nih. q waman at amak mukminan wamanama pihi mukminan auta sodako pihi bis sodakotin bahasau taala yaal kia aminan waya kuno mezannuhu afkola min jabalin ukudineta <tulip> mesnya ataung di arti gehendh orang beres punyaur Di kitab Durotul nasihin man sahahajallma koroba kurbanan etajallma tek kurban disebut udi kurban Dina eta poe Pabi awali kotrotin kotorot mindamihi maka nalika keceretan getih anu kal keluartina eta hayawan anu dipakai kurbantea maka goparallahlahu duubau wadunubalihi maka Allah ngahampura karena dosa na etajalmak anu kurban je dosa anak rabi nah. Aduh jadi kurban sorangan teman sok kayak keterangan banyaknya sok ayah keterangan, keterangan ke Jalemak lamun kurban keluarga 5 kurban sorangan ketika kurban sorangan gitu maka cena anak rabi anu opatwi bempa majikan hiji anak dua upa makna ya gitu petaheta deh cena anak berarti Kawa muhun Kawakdina pahlamun Ini kurban mada encan. Memang di dina, dina hadis gitu cukup. Pika sarah sabab sunatmu akan alal kipaya. ya, alal kipaya mah bisa jadi runtuh soteh, rangrang soteh, tina pemurihna anapun kurban mah can boga. Gag Dan kekehwe ku doma hiji Kosorangan, ulah yang doma kuduaan. Enggak lamun sapi ku sabra urang.

urang tuh mobil, mobil ya mau di dunia ini mah contoh banget, loh, tolong dijadikan dia mobil, kali-kali mobil, iya motor. Panari motor, maaf, batur tinggal hal ken, gue urang, gak sorangan, mau mobil, batur gas pugu, mali etriket nak, boleh nggak batur gas mali, kudu tujuan teh atau gede-gede itu, nih yang teh horor, garinganan, sehat sama tahun kayak, cara ke Mekah nih, selama tahun kayak urang tinggal raguannya setahun, gitu. nganti dat diun gitu ontak sapi tujuhananmuningsi teras doma sauangan sauur Imam Ghajali bahwa lamun ayena sapi tujuhanan dipakai 8 orang tehcu um keujuhan jadi seorangpan gitunya tadi atas punya jalmak bakal menangpangampura di Allah piken diriknaanuquban jeng piken anak rabinah kumalma miskinm <tip> manat ama pihi mukminan singsahasahajalmaknu mererek kadaharandina etapoe kajjallma mukmin mereka dahaaran kuna on keadaaran anak kemampuan arek kucil oke okay. kucuang kie okay. naon we itu mah yang penting kada haran mas mangga mungkin gitu itu gitu asa ulahnya belak dada we rada ribu ay seblak mangga, gitu Mana rekunan yang penting kurang mereka daharan, bari ikhlas di dalam mereka. punya auta soda kopidinda kosa kali etajallmatah maka eta jalma anu mereka daharandina eta peK jalma mukmin terus ena soda kosa kali dietawe maka Allah membangkitkan ke diomal kiamah aminan etajallma jadi jalma anu salamet malah kali itu na waya ku mezanhu ayat timbangan amal nak min jabalin uhudin lebih berat daripada gunung uhud asal naon ikhlas mantak nu pakir nu miskin tong letik hati tuh bisa kurban mak merek wik kadaharan sodako aduh ker sodako gue eh pancet prosul mangkana lahumalun paliata sodak biihi wamangkan lahu ilmun pallitas soda bi ilmihi wamangkan lahu kuat unpalta soda dikuatihi Boga harta si dekahken harta dimana orang Boga duit <coughs> dimana-mana orangrang Boga harta banda makaku uranggunaken sekurang teh akrek melidomakker buatat kurban itu didian berartiiku harta orang kaya dengan hartanya sebab kemampuannya orang miskin dengan shodaqoh apa saja shodaqoh yang diberikan yang penting Masshodaqoh nuutil sur Rasul Boga harta sidekahkan harta nah. <kata> itunya Aduh orang ngomogadah okay. nah, ge nah. yang penting nah, nah, nah. ikhlasnya

punya Wa Wamangkan laku ilmun paliatas sodak bi -bi ilmihi lamun jemakmoga elmu sidekahkan elmuna Dietaapa uang boga elmu itu silahkan sidekken elmuna bikin elmunak papa takken elmu na elmu terbuat akhirat elmu kebuat tunia yang penting ilmu bermanfaat sabab du bakal ngocor kaj jero kubur adalah ilmun yun tappa ubi elmu nu di Alap manmu punya contoh urang boga bismillah ngan Bismlah Bmillah na Uktor urang boga budak keta budak ni papa tahan Bmillah urang nepi kabudak Cadelkeneh maca nepi ka budak deses dibejaan terusjang wayah na rek saare baca bismillah jangan wayah na rekdhahar baca bismlah rek ni gawehane baca bismlah. kap pu budak dipigawe terus bisa nati urang budak miwe maca bismillah jeung sagala ruak dilikau di papatanku urangtea urang, urang ges maut makaeta Bmillah ganyarana bakal ngocor ka urang ilmun jutaumbi elmu dunya contoh jelemak bisa hari ngaduksi pada bisa kebnya bisalah iluhohir tapi Elmu dhohir ge Pak ilmu, pa. ilmu nemuk merada he eh enak nemmo ke meter dalampeng le, 12 meter dittah nemuk di biasa wepan Au diajar mengeningannya begitu celek hiji up pe menah hebbel teh dikeker gitu tak ningan celek dua dikeker dan nu ahlimah Pak ding he

Gitu balik ti dieu teh gitu teh. Nya hmm, balik ti pesantren mun kana gawe teh te dusun. Gitu. Ini paling hees datang ka imah teh. Te dusun un kalauun diajar weh ngajarkankah hij Jalma begitu bisa dipakai usaha guys menang usahanak dipakai na Apakahkah anak rabi jadi ibadah tuh jadi ibadah urang guysmawat itu menang ngajarkan urang manehnak gawe kene maka kocor ganyaranak itu ilmu dunia gitu matakan mangkanak laku ilmun palita sodak biil wa mang kan lahu kuun nokati luna singsa hajal maknu boga kekuatan palita sodak dikuatihi maka sidaoh ke naana tanaga na, rekurban te bisa meli untak rekurban te bisa meli sapi rekurban ter bisa melimuning te bisa meli, meli domak me bisa

sukudoma cekelat nikurang na niatan dengan ikhlas ketika niat dengan ikhlas wayak kuno mezannuhuaf ola Ming Jabalin uhuddin bahwamuttaquubah mendekatkan diri kalau subhanahu Wa ta'ala Tong Maang tong selembang lamun orang kaya bisa dengan kurban tapi kurang lamun teampmpu maka kunaon baik reku merekakadaharan jeung arekushodaqoh itu silahkan itunya sama malah ganyaran anak tibangan amalnak gunung Uufud gunung ufu te gede Pak ngerranke gunungnya kita Oh, Bawah gunung letik itu, Ayatnya gunung letik <tuh> Gunung <tuh> mah gak lalet Gak lalet deh ayana dimana Ada di luhur gunung mah Ada setelah nyati ngali ayah di anak oh itu gunung kan gitu entah suka ya, itu gunung itu itu berat nah, apa, <tuh>, ta Wisna tak jadi perbedaan berarti saitnya antara tadi kembalikan asal perbedaan antara udiah kejengkurban ngan Ari ulama kapungkur nyaetak nyemutan kauurang hikmahna supaya ketika mencitih tujuan anak jelas takorup mata kurbanan gitu anta Wisna gitu nomarkan pakai lingan yang ete, lewi tepat nak dipakai kurban jadi kurban teh tanggal 10 11 12 itu tak disebut nah, hukum daripada kurban atau udhiyah teh sunatmu akan alal kipai kipayah teh saya mudah-mudahan ya singa hikmahnya nyhun <kannya> keha punten Pak kasadaana Tharto sayaaddah gitu mudah-mudahan Yesing aya manfaatna khusus Ka disimpuling pribadi nah umum kang sedayana mudah-mudahan urang sing di peapainan milik Rikinku Allah subhanahu wa ta'ala kirang langkung nahnyhunkan diha punten wabillahi topik Waldayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakat <Sulun> but Leo.